hirup teh dagang ngadadak bangkrut, hutang ngadadak loba, pamajikan direbut batur, eta teh saprak uing salat. Tah eta teh ulah kitu teh. Tah tetep urang jadikeun landasan hukum adalah hukum agama. Cek agama hukum nginum getih kumaha, haramnya geus haram ulah teu meunang. Kakang jeung Nabi Muhammad eta teh bisa jadi kupur atawa Adam jadi Adem. Nginum arak ningali nu boga warung asa herang akhirna digawean. Nu boga warungna dijinahi lah kumanehanana. In al khamru umul khobais. Artina ari arak teh adalah biangnya segala dosa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil 'azim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul hal yastawil 'alimuna wa la ya'lamun. Al-ayah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam may yuridillahu khairan yufaqihu fid din. Al-hadis. Salajengna sim kuring panginten dina wengi ayeuna mah hapunten ka tim editing satacana margi pembahasan wengi ayeuna teu sakumaha anu tertulis dina brosurnya pembahasan kitab Kifayatul Muqtadiin margi eta kitabna ka mana tadi teh dipilarian teh abi hilap dinyimpen ngan ayeuna mah diselang heula ku pembahasan kitab Sulam Taufik wae lahnya da kirang lebih isi nama sama anu ngabahas masalah kakupuran atanapi pamurtadan. Jadi hapunten nu saageng-agengna dina wengi ayeuna mah ngabahas heula masalah bab Sulam Taufik. Tapi lebetna mah sami. Bismillahirrahmanirrahim. Awqala atawa ngucap hiji jelema atawa ngomong hiji jelema aku nu kuadan insolaitu aw ma'asabtu khairon mundu solaitu di antara warna kakupuran nya kakupuran kupurna kupur lisan sok sanajan hate mah teu ngayakinkeun hate mah ngimankeun hate mah masih keneh muslim sareng mukmin tapi geus urang ngomong kalimah kieu dihukuman kupur wae. Mana atuh kieu aku nu kuadan insolaitu atuh lamun kuring salat mah jadi germo teh kuring atuh eta bahasa kitu teh manta kupur atawa mun bahasa ayeuna mah meureunnan kieu atuh sia salat mah meureunnan hujan paingan hujan guludug geuningan maneh ka masjid tah eta teh kade ulah engkin mah urang lamun tos apal hukumna dilakukan keneh kupur tapi lamun terang karena hukumna nya henteu jadi kupur ngan pada dosa gede ngucapkeun kitu teh aw ma asabtu khairon mundu solaitu atawa ngomong kieu ti saprak kami salat kami mah can pernah hade sial we jeung sial hirup teh dagang ngadadak bangkrut hutang ngadadak loba pamajikan direbut batur eta teh saprak uing salat. Tah eta teh ulah kitu teh nya. Ulah kikituan teh. Awis salatu la tasluhu li atawa salat mah teu pantes jang kuring. Ngomong kitu teh naon yaksidul istighfaf biha. Ngomong kitu teh ngamaksud kana ngentengkeun kana salat awil istihza atawa ngaheureukeun awil istihlal tarkaha atawa ngahalalkeun kana ninggalkeunana salat. Ngomong gitu teh jadi ngomong gitu teh ngamaksud nyata ngamaksud ngentengkeun kana salat ngaheureukeun kana salat atawa ngahalalkeun kana tinggalna salat atawa kieu di antarana pakupuran teh
ka jalma Islam ya ngomong kieu ana aduwuka wa ana wa aduwu nabiyika uing musuh maneh jeung musuh nabi maneh uing musuh maneh jeung musuh nabi maneh eta teu kengeng kufur auli syarifin ana aduwuka wa aduwu jadika atawa urang ngomong kasaha ka jalma anu mulya modelkeun kalangan mulya teh contoh misalkan para habaib sayyid syarif syarifah ngomong kieu ana aduwuka wa aduwu jadika uing musuh maneh jeung musuh aki maneh jeung musuh karuhun maneh eta ngomong kitu ka Habib uing musuh maneh jeung musuh karuhun maneh muridan an nabi sallallahu taala alaihi wasallam bari ngomong kitu tengah maksud ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ari karuhunna para habaib saha Kangjeng Nabi ngomong gitu teh Nabi ge dibawa tah eta teh jadi kufur ari ngomongan saukur kieu mah uing musuh maneh jeung musuh aki maneh ngan saukur kitu henteu ngamaksud ka Nabi eta mah teh jadi kufur ngan pada dosa gede hukumna ngomong kitu ka jalma anu mulya model Habib atau Nabi Syarif ngan lamun anu ngomong kitu teh bari ngamaksud ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atawa kaluhurna deui ka Nabi Adam nah eta jadi kufur aw yaqulu atawa ngomong syai'an dina hiji perkara min nahwi hadil alfad albishati anu goreng ngomong sesuatu di ucapan-ucapan tadi anu goreng anu banget pisan gorengna wa qad ada Syekh Ahmad bin Hajar wal Qadhi Iyad rahimahumullah taala fi kitabaihi al-I'lam wasyifa teman geus milang teh geus ngarinci geus ngakonsep saha Syekh Ibnu Hajar al-Haytami jeung Qadhi Iyad rahimahumullah taala dina kitab duanana nyaeta kitab I'lam jeung kitab Syifa. Kitab I'lam karangan Ibnu Hajar, Syifa karangan Syekh Qadhi Iyad. Asya'a kana perkara anu loba. Jadi kakupuran anu bangsa ucapan teh salarasna geus teu kaitung di zaman marantena di zaman para ulama komode di zaman ayeuna. Komode di zaman ayeuna eta teh geus teu kaitung. Contohna misalkan bahasa kieu bahasa enteng eta minum arak mah meunang halal cek saha cek aing bahasa kitu teh eta teh kenging ngaharamkeun kana sesuatu anu geus dihalalkeun ku Allah. Ari mah perkara beuki kana mabok mah nya perkara beuki keneh kana mabok mah teu mantak jadi kufur ngan doraka gede ngan kahayang mah ari kira-kira beuki keneh ulah ngomong anu ngentengkeun ngaharamkeun kana perkara anu dihalalkeun atau ngahalalkeun kana sesuatu anu diharamkeun geus we mending keneh cicing kira-kira orang can bisa keneh ngeureunnan kana masalah mabok teh mah minum arak beuki keneh ulah nepikeun ka aya kaluar bahasa nu ngenteng-ngenteng kana agama. Jadi ulah agama mah ulah dibawa lah dina masalah eta mah. Urang beukinya beuki, haramnya haram, akui. Ulah nepikeun ka ngahalalkeun. Tah perlu salarasna urang ngaji kitab I'lam jeung kitab Syifa. Nya kitab Syifa karangan Syekh Qadhi Iyad. Ari Qadhi teh ieu nya hakim. Jadi Qadhi Iyad teh hakim ongkoh nya ulama ongkoh pengarang kitab ongkoh. Tah anjeunna hakim anu adil. Dicaritakeun Imam Qadhi Iyad kadatangan kasus teh nyaeta kasus pencurian. Duka mencuri naon eta teh dua naon narapidana ieu teh silih tuding ieu jelema teh cek si A si B cek si B si A teu ngaku si B teu ngaku duanana pada teu ngaku. Akhirna terbukti ternyata si B lah yang bersalah. Si B teh bersalah. Akhirna tibalah hukumannya nyata potong tangan. Dan sebab si B anu bersalah, si A henteu salah, si B anu bersalah dina pada tuduhan harita.
ngan sabener nama eta si A teh anu salah teh nyaeta si A. Si A anu salah teh sabenerna pelaku utama pencurian teh ngan meureunnan ku sabab si A kurang bukti jeung kurang saksi eleh si B kurang bukti jeung kurang saksi eleh si B anu meunang si A padahal tersangka anu sabenerna mah si A ngan ku sabab hakim menjatuhkan vonis naon anu diucapkeun harita anu terbukti harita hakim ada teu nyaho nu sabenerna hakim mah nya akhirna hukuman potong tangan dijatuhkeun ka si B. Begitu isukanana nya isukanana teh rek dipotong tangan dah weungina teh Imam Qadi Iyad ngimpi dina impianana panggih jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngabejaan Gusti Rasul ka Imam Qadi Iyad. Ya Imam Qadi Iyad, sabenerna mah pelaku pencurian teh lain si B. Pelaku pencurian teh lain si B tapi si A. Anu ngabejaan teh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, terus kitu kumaha? Geus kitu pas isukanana begitu bade dilaksanakannya eksekusi pemotongan tangan teh ngomong heula Imam Qadi Iyad ka jamaahna harita peuting simkuring ngimpi pendak jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anjeunna nyarios bahwa sanya si B itu tidak bersalah anu bersalah mah nyaeta si A ngan jadi sabenerna mah hukuman teh kudu jatuhna ka si A lain ka si B ngan ku sabab di pengadilan mah nya perkara ngimpi teu bisa dijadikeun dasar hukum tetap dasar hukum mah kudu aya saksi nya eta nu kuat kaula nyaho Rasulullah bener kaula nyaho kuring nyaho Rasul bener dengan segala ucapanna Rasul bener jeung kami ngayakinkeun bahwasanya ieu impian kami teh bener ngan ku sabab si B teu boga saksi anu kuat ngan tetep we hukuman potong tangan mah jatuh ka si B. Ka si B naon maksud naon pelajaran di dieu pelajaran nu bisa didapat dina kisah ieu naon perkara petunjuk impian atanapi naon disebutna hatibnya suara tanpa rupa atanapi ilafat teu bisa dijadikeun dasar hukum teu bisa dijadikeun landasan hukum. Imam Qadi Iyad nyaho bahwa tersangka nu sabenerna si A menurut berita dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngan tetep fahkum bidzawahir wala tahkum bisarair. Hukuman mah perkara anu bisa dijadikeun landasan hukumnya teh sesuatu anu dohir, anu katempo. Perkara batin meskipun eta bijil tidak petunjuk anu bener tetap teu bisa dijadikeun landasan hukum. Tah mantakan orang lamun teh mangimpi nu araraneh anu jadi standar hukum jang nangtukeun bener henteu na impian orang tetap hukum agama. Hukum agama eta misalkan orang teh boga penyakit ngimpi peutingna teh ngimpi yeuh menang petunjuk bahwa nyaeta cageurna teh kudu nginum getih upamana petunjuk nate yeuh kudu nginum getih terus tah kumaha eta kudu dilaksanakeun apa ulah tah tetep urang jadikeun landasan hukum adalah hukum agama cek agama hukum nginum getih kumaha haramnya geus haram ulah teu meunang sok sanajan tapi da bener cenah urang petunjukna oh misalkan ngimpi lagi ngabejaan lagi Syekh Baing Yusuf cenah upamana cenah ngabejaan lagi Baing Yusuf cenah impian lagi tetep sakira-kira eta bentrok jeung hukum agama entong dilaksanakeun. Tah Qadi Iyad pun begitu Syekh Qadi Iyad pun apal Rasul ngabejaan nu sabenerna bahwa si B tidak bersalah ngan tetep eta mah ngan saukur petunjuk dina impian teu bisa dijadikeun landasan hukum akhirna nyaanggar we si B. Nah etanya contohna
contohnya bukan berarti kodinya teu cinta ka Rasul, bukan ya, bukan, tetap anjeunna ngajalankeun hukum anu sabenerna. Payam bagi alitlahu alaihi, mangka perlu bagi orang salerea ningali kana eta dua kitab, mempelajari kana eta kitab. Fa innaman lam ya'rif asyara yaqopi, sing semangna sababna, sabab sing saha jalma anu teu nyaho kana kagorengan, teu apal kana kagorengan, mangka lam ya'rif asyara yaqopi, mangka bakal tiba kana eta kagorengan. Jalma anu teu nyaho kana hal goreng nya bakal tiba karena kagorengan. Mantak orang dina pada pengetahuan teh ulangan saukur nganyahokeun alus hungkul, bila perlu nu goreng nage orang kudu nyaho. Jadi mengetahui neangan ilmu teh jadi nu alusna ku urang pelajari, perkara gorengnya ku urang pelajari. Nah sababna perkara nu hade dipelajari ku urang supaya diamalkeun ku urang, perkara goreng ku urang dipelajari supaya urang terhindar dari hal jelek tersebut. Eta maksudnya melain rek dipraktekeun lain nya, lain. Cenah urang rek praktek ieu nanti cek ustad oge lamun nanti ngaji teh cokot alus tapi pikeun gorengna akhirnya dipraktekeun ka dinya nyokot sendal batur nu alus, sendal urang nu paling pangan disimpen. Ulah daya tama lain bahan praktekeun tapi bahan raksaeun nya, peringatan supaya orang ulah melakukan hal seperti itu. Jadi lamun orang teu apal kana kagorengan, maka orang bakal otomatis bakal ngagebrus, bakal digebrus kana kagorengan eta, mantap kudu nyaho. Nya contoh kieu lah analogina, lamun teh mah keur banjir nya di jalan teh nguyumbang Cileuncang hungkul. Tadi dinya mah kan lamun teh mah aya penggalian kabel, penggalian tanah nya kabel teu katempo, akhirna didinya lamun teh mah urang teu nyaho-nyaho teuing mah pasti urang bakal digebrus lamun teh mah naikkan motor mun lewat ka tempat eta da teu nyaho. Ieu teh liang teh penggalian tanah apa liang becek kitu pan teh. Tapi kan ku samemena apal mah nyaho ieu teh liang penggalian kabel, keraya penggalian kabel kabanjiran, otomatis orang mau ngalewat kadinya dan nyaho tadina ge teh jero moal we. Nah, sabab naon nyaho, coba lamun teu nyaho nya peringatan eueuh, garisna eueuh, gebrus we kadinya. Da sabab naon teu nyaho, eta mah urang perlu teh kitu. Wa hasilu aksaratil kal ibarati yarja'u ila kulli aqdin aw fa'lin aw qalin yadullu ala istihanatin aw istihfafin billahi aw kutubihi aw rusuli aw malaikati aw sya'irihi. Kesimpulanana lolobana babasaan parantos dibahas kamari-kamari nya perkara murtad teh, perkara kufur teh, garis besar nama sakur pagawean atawa ucapan anu nuduhkeun kana ngahinakeun atau ngaremehkeun ka Allah atawa kitabna Allah atawa utusanana Allah, malaikatna Allah atawa syair syiar-syiarna agama Allah. Jadi kesimpulan nama kitu we, garis besar nama. Jadi lamun tema aya pagawean anyar hal baru anu eueuh dina kitabna tinggal akurkeun kadinya. Jadi ganu ngaranna garis besarna perkara anu mantak ngajurungkeun urang kana kamurtadan atawa kakupuran nyaeta mana sakur i'tikad, keyakinan atau perbuatan ataupun ucapan nya anu eta ucapan i'tikad dan perbuatan tersebut nuduhkeun kana ngahinakeun atawa ngenteng-ngenteng ngaremehkeun ka Allah atawa kitabna Allah atawa utusanana Allah gitu, atawa malaikatna Allah. Bisi urang teu apal da model kenaon nincak Quran da eueuh dina kitabna, nincak Al-Qur'an, Qur'an lamun ditincak kumaha hukumna. Urang geus teu kudu nanyakeun hukum deui, kan geus apal urang garis besar kakupuran teh tadi eta manehan nincak Quran teh ngahinakeun meureunnan berarti kufur atuh kitu.
ngahinakeun kana naon kutubihi kana kitabna Allah. Sok sanajan nincak Al-Qur'an eueuh dina kitabna tidak tertulis di kitabna eueuh cenah keteranganana nya angger wae da eta perbuatan anu ngahinakeun kana kitabna Allah. Au rasulihi atawa ngahinakeun kana rasul atau ka malaikat atawa kana syiar-syiar agama Allah. Naon atuh syiar teh? Nu dimaksud syiar teh nyaeta tempat anu di mana eta tempat teh diadegkeun berdiri agama Allah. Eta syiar disebutna modelkeun mana pasantren, masjid. Jadi ciri-ciri keberadaan agama Islam aya di tempat tersebut eta syiar. Ayana pasantren, ayana masjid, ayana santri anu loba, ayana iring-iringan jelma mangkat abring-abringan marake kopiah, marawa peci, marake sorban. Tah eta teh syiar nu kitu teh disebatna. Pokona ciri-ciri keberadaan agama Allah. Keberadaan wa'dihi atawa naon deui ngaheureuikeun kana ilmu agama Allah atawa ngaheureuikeun kana hukum-hukumna Allah. Wa'dihi atawa naon deui atawa pangancam-ngancamna Allah eta hukumna kufur au maksiatun ataupun bisa jadi maksiat, bisa jadi kufur bisa jadi maksiat nya. Mendakan orang mah aseureurkeun urang syahadat, urang mah mending bisi urang aya urang kufur teu kahaja, tengah haja-haja urang aya ucapan da santeuna urang ngobrol jeung babaturan teh kadang-kadang sok sompral ya, sompral ka ditu ka dieu, nyeleneh ka ditu ka dieu. Mending seueurkeun syahadat we, memeh salat syahadat, memeh kawin syahadat heula geuningannya. Eta teh naon maksudna? Ihtiyat, kehati-hatian bisi teh mah urang teh pernah tiba kana kakupuran, paminal maksiati diantarana pamaksiatan namun ngomong kieu ye masjid diheureuikeun musaijid. Jadi kieu dina bahasa Arab teh aya bahasa tasghir, aya istilah tasghir. Naon tasghir teh? Tasghir teh mengecilkan atau memperkecil makna suatu hal disebutna tasghir. Contohna modelkeun kieu lah, lamun teh mah masjid, masjid ditasghirkeun jadi musaijid. Jadi lamun dia mah jelema atau hal digeus ditasghirkeun teh maknana jadi mengurangi, jadi minus nya, jadi minus. Contohna lamun kieu di Sunda mah kieu lah nya, di Sunda mah aya asep aya usep. Lamun asep gede, lamun usep asep anu leutik. Nah eta teh jadi maknana jadi ngurangan, asalna gede jadi leutik, asalna maksimal jadi minimal. Contohna anutna kana wajan puailun, usaipun asep jadi usaipun, masjid jadi musaijidun. Ayo orang kamu saijidun, orang kamu saijid. Ta eta teh ngahinakeun ulah teh maksiat. Atawana di kieu lah sega tasghir teh Kangjeng Nabi Muhammad ditasghirkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad atawa Nabi Muhammad. Ari Muhammad mah eta mah henteu, eta Muhammad pelapalan bahasa aslina di ditu, orang ditu meureun Muhammad. Ima di ieu Muhammad ka Kangjeng Nabi Muhammad eta teh bisa jadi kufur, atau Adam jadi Adem nya, Idris jadi Adres nya, jeung sajabana nya. Pokokna segat-segat tasghir, kalimat-kalimat tasghir anu mengecilkan suatu makna ta eta teh bisa jadi kufur. Hayu orang ka mana ka masjid, dan kalau orang ka masjid imam ka musaijid, puailun musaijidun, ta eta teh bisa jadi doraka. Ulahnya dikituan deh.
Falyahdar al insan mangka kudu sieun urang sadaya, urang kudu sieun ka Allah taala min dalika tina hal tersebut. Urang kudu sieun naon tibana kana hal tersebut, sabab ieu teh perkara anu naon teh perkara suul, perkara kupur kieu teh sesuatu anu paling dipikasieun ku para wali. Para wali paling sieun nu ngaranna kakupuran jeung nu ngaranna maut suul khotimah nya. Sabab ari perkara suul khotimah mah kakupuran eta sakumaha tinggina derajat kawalian seseorang, tinggina derajat kasolehan ku seseorang, ku perkara kupur bisa ngagejret saharitaeun. Contohna we barsiso lah nya, barsiso tos terang sadayana ge caritana ulama nya wali dina zaman Bani Israil ku hebat-hebat barsiso anjeunna ibadahna ge 200 tahun can pernah nyieun dosa sakiceup-kiceup acan. Nyieun dosa satong boroning dosa gede, dosa tong boroning dosa naon teh leutik makruh ge can pernah. Nepikeun ka naon teh diukna ge kakalayangan 200 santrina bisa napak dina luhureun cai. Barsiso tah loba santrina ribuan jamaahna teu mahi masjidna. Ku sakti-saktina barsiso masjidna geus teu mahi dipake berjamaah, geus pindah ka luhur, pindah santrina teh berjamaahna salatna di luhur, lain di luhur loteng, di luhur awang-awang. Pindah ka luhur cenah maraneh cari kira-kira masjid geus teu mahi mah berjamaahna pindah ka luhur, lain dina loteng, di awang-awang sarolatna. Eta santrina komo deui kiaina. Barsiso rusak ku naon ku iblis. Cek si iblis eta nya si barsiso awalna dipake kebanggaan ku Allah Subhanahu wa taala. Nya dipake kebanggaan ku Allah taala. Nya pada para malaikat pada kagum mengagumi karena kehebatan kesaktianana barsiso eta. Oh pada kagum. Cek Allah nya, cek Allah, hai para malaikatku, sesungguhnya kami leuwih nyaho daripada maraneh bahwasanya si barsiso ieu bakal jadi ahli neraka, bahkan bakal jadi langgeng ku sabab manehanana asup nerakana bakal langgeng. Cek Allah taala teh kitu. Ah piraku nya cek malaikat teh meureunnan kitu. Eta perbincangan Allah taala jeung para malaikat kadangueun ku si iblis. Noong si iblis da baheula mah diberi kebebasan ku Allah taala teh antara jin jeung ka langit teh tembus. Tiap hari teh berseliweran naik turun si jin teh jeung si setan teh tah. Baheula mah sebelum kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirna kumaha cek si iblis ngadenge kabar eta, wah cek Allah cenah ieu si barsiso bakal jadi ahli neraka jeung deui langgeng di neraka. Berarti eueuh deui cek si iblis ieu mah jatah aing. Jatah aing yakin ieu mah cek si iblis teh kitu. Eueuh deui ieu mah tingkatan wali berarti derajat setan nu bisa ngaganggu nage lain kopral, lain jamaah abal, lain jin abal-abal cenah ieu mah kudu langsung pamimpin ngaganggu. Akhirna kumaha nya we langsung ku si iblis turun tangan. Si iblis ngarupakeun santri masantren we di barsiso teh nya di dinya teh api-api jadi muridna. Ngan si iblis mah nya eta tadi ngagodana teh secara lemah lembut. Ngagodana teh iblis mah kahiji da abong iblis teu dahar teu nginum manehanana ditempo ku barsiso teh diperhatikeun ieu santri anyar teh sapoe 2 poe 3 poe teu dahar teu nginum teu sare ibadah we jeung ibadah wiridan salat wiridan jeung salat eta si iblis pagaweanana nya. Meureun panasaran barsiso teh teu dahar teu nginum dipanggil ari anjeun cenah kunaon nepikeun ka bisa kitu kuring mah sakumaha ibadah rajin oge tetep ngabutuhkeun dahar ngabutuhkeun nginum ngabutuhkeun keneh kana sare
Ari anjeun ku kuring di tempo-tempo teu dahar teu nginum teu sare ibadah wajib ibadah wiridan salat ceuk barsiso teh tipu dayana iblis ya bisa anak teh atuh emang kunaon atunya urang ge hayang nurutan cek barsiso teh uing hayang nurutan maneh kumaha carana bisa kitu cenah cenah mun moal diturutan moal dibejaan elmuna lamun teh mah kukuring dibejaan mama cantang tu daek ngamalkeunana moal daek caduna ge mama moal daek ngamalkeunana buru atuh buru cenah bejaan mama hayang nurutan uing hayang nurutan kumaha carana bisa ibadah terus menerus seperti itu teu dahar teu nginum teu sare bisa jiga maneh kitu kieu cek si iblis teh ye kuring mantak bisa kitu teh sabab baheula samemeh tobat kieu teh uing teh pendosa nyieun dosa gede dosa ka Allah taala teh mantak ketika ibadah uing mah ingetna teh dosa we mantak geus teu hayang kana dahar teu hayang kana nginum teu hayang kana sare dan naon da ingetna teh dosa teu hayang nanaon geus teu hayang dahar teu hayang nginum hayangna teh dihampura dosa cek si iblis sakitu nya hayangna teh dihampura dosa ya tamantakan tamama ge lamun teh hayang ibadah jiga kuring nyieun dosa heula supaya mama ketika ibadah teh ingetna teh dosa we mata geus moal hayang dahar moal hayang nginum moal hayang sare da ingetna dosa wae tah eta tipuan iblis teh kitu di antarana tabisi urang kadang-kadang kieu ya aya khawatirul qalbi teh lintasan hate ya lintasan hate seperti kitu urang nyieun dosa heula we supaya urang dina tobat teh bener-bener tah eta teh tipuan iblis tuh kitu salah eta teh kacida salahna bisi pasti aya teh pasti aya nya pasti aya lintasan teh model urang maksiat heula we ngarah naon ngarah begitu urang tobat teh yo inget we kana dosa urang ceurik bener-bener tobatna tobatan nasuha da inget we kana dosa eta salah tipuan iblis tah tipu dayana gitu cek barsiso teh nya emang naon wae atuh cenah uing hayang nurutan hiji mama cenah lamun hayang jiga kuring kudu maihan kudu ngabunuh atuh dosa gede eta mah embung cek barsiso teh embung moal tuh kan cek uing ge moal mama mah nya geus atuh kieu dosa nu sedang we atuh lah sahandapeunana zina daek ke zina mama tagis zina karek tobat deui cenah kitu cek si iblis teh embung dosa gede cenah cek barsiso teh tuh kan embung keneh wae nya geus we atuh ieu nu rada ieu sahandapeunana lah minum arak cenah mabok cenah gitu cek santrina teh nya cek barsiso dipikir-pikir beureunan oge dah minum arak mah teu ngarugikeun batur ngarugikeunna paling awak sorangan leungit akalna paling sakedeung geus aya deui akal mah geus urang tobat deui kitu dipikir-pikir tah geus mulai asup tipu dayana iblis akhirna kumaha barsiso datang ka warung ayeuna mah warung remang-remang nya datang ka warung nu kitu tuluy meuli arak diinum nya abong jelema can pernah mabok can pernah nyieun dosa saumur-umur sakali nginum arak saeutik oge nya tebleng nginum arak ningali nu boga warung asa herang akhirna digawean nu boga warungna dijinahi lah kumanehanana nah nu boga warungna teh kanyaho keur ngajinahan kitu kanyahoan ku salakina akhirna kumaha dibunuh di duanana anu dibunuhna nya salakina dibunuh pamajikanna ge dibunuh nyambeunang we keluarga sing kecerita namanya di ieu nya ditewak keluarga teh diadili akhirna pengadilan memutuskan bahwa barsiso wajib dihukum mati nya eta dengan cara disalib zaman baheula masih kana aya disalib teh nya disalib tamatakan pelajaran ka urang aya teh aya hadis Nabi nyebutkeun teh umul khobais nya in al khamru umul khobais
artinya ari arak teh adalah biangnya segala dosa. Nya biangnya segala dosa tadi moal niat ngabunuh, moal niat zina, akhirnya karena nginum arak dua anak kabawa, bahkan tiluan anak kabawa gitu si Barsiso teh gitu. Disalib dah, singkat cerita nama disalib si Barsiso teh ari keur disalib gitu teh datang deui si iblis. Didinya mah si iblisnya cek Barsiso teh ambek mun cek cara ambek teh mah ambek lain gara-gara maneh cenah. Gara-gara maneh uing jadi kieu enak rek kumaha maneh cenah. Cek si iblis teh kieu nya geus we kieu aya mah maneh hayangna kumaha. Maneh hayangna kumaha cek si iblis teh. Nya eueuh deui uing mah hayang bebas we. Pan uing keur disalib hayang bebas, aya mah hayang salamet cek si Barsiso teh kitu. Atau mana daek teu cenah sujud ka uing cek si iblis sujud ka uing cek si iblis cek si Barsiso atuh rek kumaha kuring bisa sujud sedangkan leungeun kuring dipaku suku kuring dipaku jeung dirante rek kumaha bisa sujud ka maneh bisa cukup ku isarah eta teh isarat sirah tungkulkeun sirah maneh kuring mah geus ngaku bahwa eta sujud maneh ka kuring cek si iblis kitu da maneh kan teh kaayaan keur disalib sok we cukup tungkulkeun sirah maneh nya bari tekadkeun dina hate bahwa maneh sujud ka kuring tadi dinya urang geus ngaku bahwa maneh sujud ka kuring akhirna kumaha nya nurut we si Barsiso teh dah hayang salamet teh angguk we begitu tungkul si Barsiso dicabut nyawana ku Allah Subhanahu wa taala jadi ahli neraka. Anu tadina walina Allah, anu tadina ahlina Allah jadi ahlina iblis, ahlina neraka. Naudzubillah min daliknya. Atuh mudah-mudahan naon wae anu parantos disebatkeun ku sim kuring, dipertelakeun ku sim kuring dina leresna kalasan mamilik Allah, bener mamilik Allah, hak mamilik Allah dina pada kalepatan sareng kaluputanana bawa dina bahasa dina segala rupina eta mah kaluar tina diri pribadi sim kuring tina lisan sim kuring. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ngabimbing sim kuring, ngabimbing kana lisan, pikiran jeung hate sim kuring sehingga dijauhkeun ku Allah Subhanahu wa taala dina sifat riya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Oge ka jamaah sadayana mudah-mudahan nasing kenging ilmu anu manfaat oge dialap manfaat kalayan dimanfaatkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Pengajian ditutup sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.